Woi. Naonan selain teh teh. Iya ngalauk atuh. Ngalauk ngalauk ku setruman eta teh ngaruksak alam. Nah teu apa sia teh KDM sakitu gegarawakanana. Terus kudu kumaha urang? Oh, lain kudu kumaha ulah ku setruman atuh kunaon ku keusi ku lebu diawurkeun ke bakal kaparengkeunan lauk mah. Gosik aya wae. Astagfirullahaladzim, selain teu percaya ka dewek. Oh. Mana? Nah, keusi. Tah ieu keusik ieu. Tah. Tuh. Oh. Ieu ngalalauk mah lain ku setruman ku keusik ge Mana? Cukup tuh. Dikikeun ge kaparengkeunan. Anjing tahu gede goblok. Anjing. Tah kitu naon salahna? Urang nu gede. Heeh, kan meunang babon lain ieu mah ku satruman. Ku keusik jadi kapareungpeunan. Di mana meuli keusikna? Ah, meuli atuh satreuk mah nah meuni ngamodal atuh. Sok ayeuna mah kitu we eta satrumana piceun we. Siap, siap, siap. Heuh hayu nya. Sok, sok.